채널. Gedong dhuwur kali sambung pagulingan, ya sepi ting trim. Opetetan samia murak, ya samia murak. Jeruk manis, lan jeruk manis, lan jeruk manis. Kompak kameramen jeung aing teh. Ya aing meni hampura lila dipengkerna we teh. Buku tinggalan aja malah mun teu maca buku sok taroh deui. Pan aja teh nya kamari mah jadi pamajikan bos. Pamajikan mandor ayeuna Gusti nu agung. Anu ngaran dunia naon dunia berputar teh kitu. Kadang-kadang di atas, kadang-kadang di handap ngan si cepot mah sok hayangan di handap we urang. Tapi awakna mah gendut wae euceuy. Ieu teh lain gendut ku kasenangan ieu teh. Naon atuh? Aing ti geberus sareng minyak tanah jadi bekah. Ek turun deui karena berkesenian aing teh. Geus teu pede aing mah. Asing sing loba ngadoa apa. Ngadoa ge itu jeung prak nama jahang. Urang ngadoa tanpa ayeuna urang ikhtiar sarua jeung melak sugan di tanah lamun dicebor mudah-mudahan hasilna ge boa teuing. Emang kumaha ngadoana? Geus eceu teh ngadoa ti kamari ieu. Kumaha ngadoana tah? Ya Allah, abi teh hayang cing teh meunang duit teh ladang berkipas-kipas we ceuk eceu teh. Diijabah doa eceu. 2 bulan jadi tukang sate eceu teh. Dipikir-pikir capek eceu teh. Ari sate unggal poe dicolokan, ari aing ku si cepot teh dicolok-colok. Lieur, jangar kana hulu anger. Pindah deui ngadoa ya Allah cing teh. Abi teh cing teh hayang duduk manis we bari tumpang kaki bari kaki goyang-goyang ceuk eceu teh. Diijabah. Jadi tukang motong calana jin. Jadi tukang permak eceu teh. Geuning ngagujes we nepi ka babak ieu sagala rupa. Pindah deui eceu teh ngadoa deui ya Allah cing teh. Abdi mah cing teh hayang duit teh dararatang we ka abdi cing teh lah. Datang sorangan nyalampeurkeun diijabah deuleu aing jadi penjaga toilet terus. Hara dipikir-pikir ai toilet batur ditungguan ku aing. Aing ngan menang 5% sama poe. 5% jeung bau intina mah. Eta mah pas keur ngajaga toilet ai di ruangan toilet nu deket aing teh. Engkoh jalma teh di jero toilet tapi nanya. Ceu damang ceu. Sae ceung teh. Ira cenah bade ka Karawang. Teu gaduh dulu di Karawang ceung teh. Oh ya udah tuh assalamualaikum keur nelpon si goblok teh horeng teh. Suka teh nanya ka aing. Aing na WGR sing horeng teh. Aduh Gusti si Acung mangsa indit sakola deh teh ya.
kelas sabaras eta baheula tamat-tamat. Jiga Doraemon nek kelas 3 wae si Lupita. Jangan emak dong bilangnya, mami. Kan gue sangsara ini mah. Lain masalah sangsara jeung beungharna sia teh. Ti kamari sarcung ku mami ditungguan. Rek ayahan nu ditanyakeun patula patri jeung kalakuan sarcung. Rek nanyakeun naon mami teh? Lain, eta BH mami nu warna beureum. Kunaon dibawa ke sekolah sia? Tidak ku guru atuh mi. Mainnya aya guru nitah mawa kutang indungna sia teh. Kawas mangkendi wae sia mah. Palang siang deuk dipelet ku sia. Nah tugas naon atuh? Hai tugas kerajinan mami. Tugas kerajinan kumaha? Saur bapak guru, besok cenah hari Sabtu silahkan bawa bungkus susu yang bekas. Susu kaleng belengong. Susu kaleng setan sia teh. Hai si aduh ampun. Apaan sia teh susu bapak mana? Apa sia teh bapak sia teh? Apa na teh ge? Susu urut abdi teh. Anu sok dituluykeun ku si bapak teh geuning. Eta oge, cek bu guru teh, nah cenah, acung mama wanuk iya ka dia, gitu. Terus kumaha cek maneh teh? Kuing teh karek nyadar bahwa salah. Hah terus, iya kerajinan naon cek guru teh? Iya teh bu kacamata cek abi teh. Nah, minggas-minggas ya, rek sekolah iya na? Poe minggu iya na. Oh poho aing. Kang Cepot. Bawa lama ayang-ayang. Ah, ewa ayang-ayangan teka belak duit teka jalan weh anggar. Hari ngomong ayang-ayang-ayang, beas nganyuk. Yeah. Udah sare warnanya. Reka mana? Reka cai heula situ. Kadang ewe titiu ngacapuruk wae si titiu. Kunaon si titiu. Ari hirup papan cek silaing kadang di luhur kadang di handap. Ah, di handap wae. Eh, didinya mah hayang di handap wae ngeunah. Heh, hirup hayang di handap wae teu narimakeun. Teu hayang bajoang juga batur. Tuh, batur sih kabeli kareta, kabeli motor, mobil. Tah kadang-kadang anu sok ngaruksa kana bisnis salaki teh di antaraana eta tiu. Nya, Kang, di keluarga ongkos. Jadi besar pasak daripada tiang. Ai salaki can puguh can karuh malah duit modal geledang injem ti bank. Gaya dilakeun nya. Ari pamer, ari gaya, ai fashion, ai gaya hidup diheulakeun. Heeh. Cek aing ieu Kang Cepot mun rek jadi pemborong ti kamari oge ngomong di alah tong ngaborong nu gede-gede gedung sakola, gedung balai desa, pos ronda Kang Cepot mah. Heeh, ngaborongna teh ngaborong pos ronda, ngaborong kandang japati. Nu kararitu we atuh. Kurung manuk bener. Kurung manuk. Ya manaon atuh yuk ya Allah. Duit miliar-miliar nepi ka. Nyin apartemen geroco. Nyin apartemen adukna basa kene si cicingan. Daruntuh atuh. Kurung masya wedek teda ari kahayang aya. Ari pangabisa eueuh mentak aya nama anak urang sakolakeun si luhur. Heeh, kuaing disakolakeun di lantai 8 isuk mah. Lain kitu. Tong heureuy kana ieu. Serius aing mah ieu. Urang teh kudu boga cita-cita, lamun urang jadi RT atuh anak urang minimal jadi bupati. Ye. Apa dongeng bupati kuring mah? Kumaha? Ah? Hafal pokona mah. Cing, bupati mana, cing? Bupati mana? Aya, bupati Tenggarong. Oh, lanjut babue. Bupati Tenggarong kumaha? Ah, eta pan loba nu mabok di ditu mah.
hayang nangkep basah nu mabok eta bupati teh nyamar jadi pemabok tah. Ulin kabar. Cek bupati teh, "Hei cenah preman, urang nginum paloba-loba jeung kuring." Siap cenah cek preman teh. Ngarinum we bupati jeung preman teh. Tuluy. Ai preman dua kerat geus teu mabok. Ari bupati dua gelas geus lieur. Datara teh meureun. Heuh. Oh, daerah meureun bupati teh ngagebrag meja. "Hei preman, bisi sia teu nyaho aing teh bupati Tenggarong." Eta preman jeung baturang saleuseurian karek dua gelas sia geus ku bupati komo sakratna ku presiden sia teh. Otak pala mabok. Heeh. Tahu cita-cita urang teh kudu luhur. Perihun urang jadi jalma teu boga atuh anak urang minimal jalma mapan. Anak urang jadi ketua PBB bener. Heeh. Minimalna urang rakyat leutik, minimalna urang kuli. Anak urang mah atuh jadi wakil sekjen PBB atuh. Ngawakilan kopi Anan. Geus eueuh ka mana? Geus eueuh diganti ku kopi luwak ayeuna mah. Gantina bari imun. Ari kopi luwak teh naon teh? Eta teh kopi luwak teh kopi anu diolah ku pencernaan careuh. Ari kamari naon mah? Jadi ete diisingkeun ku cara. Heeh. Jadi luak. Ai kamari geuning rada haseum. Eta mah dicerna ku ucing. Oh, paing rada haseum. Ai nu hapeuk ku hansip. Paing. Halo. Hei tak kitu mane. Ai mane happy wae rumah tanggana. Boro-boro happy goblok sia teh. Eta tetangga aja penjagaan happy jadi urang. Lain tiu ayeuna mah urang kudu balik deui kana proporsionalisme. Anggar balik deui kana baheula. Balik deui urang kudu hijrah. Aye hijrah teh naon? Lain ti Mekah ka Madinah wae. Lain ti Cijagra ka Margawangi wae. Hijrah teh. Tapi tina pikiran anu negatif kana pikiran anu positif. Timbang ka mana hijrahna ya? Nya eta di antara na tugas-tugas urang salaku suami istri urang pungsikeun deui. Dewek ikhtiar, dewek usaha, silaing duha di imah. Ingat tugas eta pamuntah tugas sakola teh nyen anak. Jadi lamun silaing duha, lamun silaing salat eta teh ngadukung kana pagawean dewek. Ieu mah kumaha atuh aing keur gawe sia gapleh. Rauping eta. Sok. Aing gawe mana jumba. Aing keur gawe sia kelas 6 jumba. Beulah mana atuh bakal terjalin keharmonisanana. Karena antara bekerja dan berdoa itu aya sinergi kesinergian yang luar biasa. Sing percaya si lain karena kekuatan doa. Inget cek Roma Irama. Judi. Enggeus goblok sia tayu wae. Perjuangan dan doa berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Tepat, bersakit-sakit nu ngajuru, bersenang-senang anu ngajegangan. Teu, itu. Hanya tu ari kitu mah abi rek duha moal eureun-eureun. Ti duha sambung ku tahajud. Ti tahajud tapi ke duha deui. Jadi wayahna moal ngejo poe ieu mah. Lain kitu oge. Lain kitu oge. Ayeuna si laing salat bari mopohokeun aing. Dahar salaki, melayani salaki, salah oge. Sabab naon, ari salaki mah pangeran silaing di dunya. Ah, benar. Jadi pangeran silaing di dunya teh dewek. Ah, menyaya pangeran kuleuheuh kieu. Lain masalah kuleuheuh, nah goblok sia teh. Ibaratna, ieu mah sia teh. Lain masalah kuleuheuh jeung teu gableg duitna. Tapi ceuk hukum silaing teh. Pamajikan dewek, dewek oge goreng-goreng silaki silaing. Sementara ari jalu kawamuna ala nisa, yen sabenerna lalaki teh pamimpin awewe. Ah! Dalil, dalil, dalil. Itu udah. Ari dalil, norolong, ayo lohor geus 3 tahun henteu sia teh. We'll be right back.
Daing malin teh yang lohor. Pernah ya tadi asup ke masjid. Usolina poho balik ke daing. Aduh, dunia memang panggung sandiwara. Dunia ini panggung sandiwara. Ceritanya kadang-kadang rame, kadang-kadang alah, tinggal kasabaran jeung kasadaran. Tumarima jeung rasa syukur urang kana kawasa. Lamun urang nyukurkeun kana kanimatan-kanimatan ti Pangeran, mangka yakin eta kanimatan bakal ditambah deui lobana manglipat-lipat ganda. Ngan sabalikna cing sajalma teu nyukurkeun atawa ngupurkeun kana kanimatan, mangka aja bae waktu ieu kata jalma. Dibere kitu dibere kieu urang teh kudu dibere hirup kana ge syukuran. Diri sasampiran awak sasampayan umur gagaduhan, tengah boga-boga, mobilna imahna lain urang, sawahna pamajikanna anakna lain urang, boro-boro ituna urangna ge lain urang. Yeuh. Nya. Asa naik usahana ujeung. Asa naik usahana da urang mah diwajibkeun ge ikhtiar. Urang mah diwajibkeun lagi ikhtiar da ari urusan ijabah mah eta mah kersa nu maha kawasa. Contohna we manuk eueuh manuk jadi tukang ojek. Heeh bener. Eueuh manuk jadi tukang kai. Tapi geuning manuk teu oleh direjekian. Bener Kang. Geleber ka ditu, geleber ka dieu matakna manuk hirup ku jangjangna, manusia hirup ku akalna. Heeh. Matak singgah bleg akal ka de. Assalamualaikum. Oh, asa deui. Salam wala. Aduh. Lagi bara rete begini, aduh ya hidup nih. Jol ieu, jol ieu. Lihat dong dari muka saya kelihatan rumeuh kan? Iya. Cing boga sebatang-sebatang lah. Cik sebat lah. Sebat naon sebatang. Aing mah geus eureun. Geus teu ngarokok. Geus eureun udud, geus eureun meuli ieu teh. Sarua aing ge. Dengan pamer batur ieu teh. Ari Kang Cepot geus nyiapkeun naon wae lamun kuring mawa ududeun atuh. Daek mah nyiapkeun biwir wae teu mungkin nginjem batur. Itu aya asbak mun ngarental tuh. Rental asbak. Ya teh kumaha bisnis Kang Cepot teh eureun. Wah, hese da wala panjang mun kudu bejakeun euy. Susah geuningna berbisnis. Susah. Jadi dewek percaya teuing ka anak buah tadina. Keur mah teu kaalamuan di ongkos eta mah. Kasih isak-sak pangmeulikeun gebog. Teu ditaliti harga gebog sabaraha? Apa 2 juta eta? Harga gebog teh. Padahal gebogna mah ngalah di jalan tol si goblok mah. Eta menuju kebangkrutan teh nu kararitu euy. Pernah anu datang di Cijagera apa ngadenda ka aing. Minta dibayar tanah 5 tumbak. Anak kunaon pan gebog dituaran si mot. Jadi kadang-kadang ari teu sakanyaah teh kitu. Wayang lalengitan teu puku. Ditanyakeun teh wayang nu mana nya cenah. Aneh pan. Wah, gantian we Kang atuh lah. Lain gantian masa make eueuh teh. Semen keusik asa geus meuli 2 kubik kamari teh masa ditaplokeun dipasangkeun euweuh ka babalin teuing cenah ka mana nya nurunkeunna truk teh cenah kitu kapanggih-kapanggih kolong ranjang keusik teh teh kitu jadi perusahaan naon wae ge matak manajemen kudu bener teh kitu bener da ieu mah atuh kampak ragaji euweuh acara mah ngalumbuk weh teu ieu hayang beresan dikihan ucing kampak teh geus wah segala rupa gigitaran eueuh atuh teu eueuh can dipake ku aing teh padahal aing gigitaran keur bagian naon motongan genteng ge teh kitu make gigitaran ragaji naon cenah kampung aya ragaji naon ragaji tapak dara aduh nitrame ge aduh
Wah, ini mah urang bibilitik we, itu modal leutik da wala urang bisnis duaan. Heeh, biasa we kana pabrik huut deui. Bisnis naon? Ulah kana huut teuing atuh. Kieu we atuh batu ali. Batu ali mah geus teu usum, urang usum geun deui. Urang duaan deui duaan, dewek ka jual maneh meuli. Atawa kana online. Tangke mah engke maneh ngajual aing meuli. Atawa bisnis online atuh Kang. Silih jual silih beli. Duaan. Kayak batur bakal kabitaeun. Atau bisnis online atuh a. Ngaliwatan naon? Ngaliwatan intercom. Lain sih intercom aing mah usum lagi lain. Aya Facebook, aya Instagram, WhatsApp-nya. Aya WhatsApp, aya Twitter. Lain Twitter gelo Twitter. Heuh, oh, eta Twitter. Heeh. Hmm. Paingan aing di Lembang diseuseurikeun. Kumaha kitu? Duh, tiris aing jam Twitter teh. Aduh. Oh, eta Twitter. Aduh. Cing je Bu mesir beas sabaraha? Dua Twitter. Waduh. Liter eta mah tuh. Aduh cing teh Bu, hulu meni liter. Lieur eta mah. Waduh. Keur hees teh hese rek lieur teh lilir eta mah. Nyanyi dangdut anu geulis Lilir Karlinar. Lilis tem. Lilis mah awak candar leles tem. Minggeus bae. Hayu atuh urang ka ditu urang nengan bongbolongan sugan Pak RT pigawean naon eta. Heh hayu lah gengsi-gengsi. Hayu hayu hayu. Channel.